Sok barudak kaparayun saurang-saurang sebatkeun lembur ti mana, hobina naon, oge nami ibu sareng rama hidep. Sok, Amin. Nami abdi Amin, lembur abdi aman, ibu abdi Umun, bapak abdi Emen. Pintar. Sok, ayeuna giliran kamu sayang, Udin anu kasep, sok mangga. Ah, nami abdi Udin Ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi Ajeng, bapak abdi loba pisan. Naha ari ngaran bapak bet aneh loba pisan? Sumuhun, Bu Guru, puguh we bingung da unggal wengi Bapak Udin teh gentos-gentos we. Tadi wengi wae geus gentos deui. Malihan nu ngantosan di luar ge seueur. Dari Telkomsel. Saatnya Cangehgar. Dok, ibu keur rusuh ye, 30 menit deui kedah tos aya di Bandara Husen. Bisa teh nyabut waos dua sekaligus dina waktu 5 menit, Dok? Wios tadi bios oge, da pasti kiat. Mangga, mangga. Cobi waos nu mana nu karaos teh? Iya, waos pun lanceuk. Ari cacing pita jiga naon, Met? Sapertos pita, Bu. Ari cacing sawah jiga naon, Mot? Sapertos sawah, Bu. Pih, ari tadi si Imang tukang kebong cunihin ke abdi, tapi saurna mah dibeorang ku papi eta teh. Nah, kunaon gitu? Ah, pokoknya mah cunihin tah eta teh, tur campelak kadunungan. Nah, leres eta teh dibeorang ku papi? Nah, ada papi mah teu rumasa tutah titah nanaon ka si Mang teh. Ngan tadi rumasa ngomong kieu dina telepon teh. Mang, lamun hujan, omat pangangkatkeun erok juragan istri jeung asupkeun manukna. Sakitu. Nah, anak-anak, pekerjaan yang berakhiran OR atau OR pasti sukses. Contohnya apa, Bu? Ya, misalnya doktor, profesor, promotor, dan lain-lain. Berarti yang ujungnya OR itu orang sukses. Oh, betul, Bu. Ayah saya juga sukses jadi kontraktor. Ayah saya juga sukses, Bu, jadi pengusaha motor. Kalau ayah saya, kenapa tidak sukses ya, Bu? Malah celaka. Apa pekerjaan ayah kamu? Mencuri kolor. Keur naon, Jang, eta drum diguling-guling? Supada si Udi bungaheun, Pak. Memang si Udin di mana kitu? Tadi lebet ieu drum. Pak, upami abdi ngalakukan sesuatu kejahatan, dihukum teu, Pak? Nya dihukum atuh, Neng. Upami abdi teu ngalakukan sesuatu, dihukum teu, Pak? Nya moal atuh, Neng. Lamun can ngalakukeun sesuatu nya moal dihukum. Oh, nuhun ari kitu mah. Abdi teu acan ngadamel PR. Pak Ustad, nuju sasi saum kieu bade angkat ka mana, Tad? Jang, biasa we, da ngaranna ge Ustad. Bade itikaf. Naon, Pak Ustad? Itikaf, Jang. Rek ngilu. Hayu. Ah, moal, Ustad, ah. Engke we bulan Agustus ngiluan domba cup. Daniel. Naon? Naon bedana dompet jeung loket? Ari dompet mah nya paranggi deundeun duit. Ari loket? Ari loket mah paranti nyimpen artos. Terima kasih, Pak, buat wawancaranya. Iya. Semoga saja selanjutnya kita bisa bertukar informasi kembali, Pak. Iya, sama-sama, Mas, sama-sama. Maaf kalau boleh saya tahu, Pak, Bapak punya email, Pak? Oh, email ya? Betul, Pak. Dulu sih ada, tapi sayangnya sudah saya jual tuh. Ya, mana lamarannya? Ini, Pak. CV-nya? Ini CV-nya, Pak. Oh iya. Sebentar, saya baca dulu ya. Terus, foto kamu mana? Ada? Oh, ada, Pak. Tapi ini foto adik saya, Pak. Gimana kamu teh? Kan yang mau bekerja teh kamu, bukan adik kamu. Gak apa-apa, Pak. Saya kan kembar, Pak. Saatnya Cangehgar. Kang, sudah atuh Kang, biarin aja, ada sudah takdirnya gajah itu mah mati. Jangan ditangisi terus atuh Kang. Iya Pak, padahal gajah itu teh saya sudah urus dari kecil. Tapi kenapa ya sekarang teh dia teh mati ya Pak? Duh. Ya udah atuh, tong ditangisin wae, jangan disesali lah. Saya mah bukan menangisi si gajah itu Bapak. Jadi apa atuh nu ditangisi teh? Iya, saya teh bingung. Kumaha cara ngagali kuburan gajahna badag-badag teuing. Kamu tahu nggak kenapa teman kamu itu sampai mati gantung diri? Tahu Pak Polisi? Iya, kenapa? Gini, Pak Polisi, bajunya teh basah karena ikut kecemplung waktu ia berusaha bunuh diri ke sungai. Jadi basah bajunya. Ya, tapi kamu tahu kenapa teman kamu bunuh diri? Tahu, Pak. Nah, ketika bajunya sedang basah, lalu saya bantu untuk selamatkan dari sungai. Lalu saya gantung supaya bajunya cepat kering. Kamu buka dulu nggak bajunya waktu itu dijemur? Enggak, Pak. Aku gantung sama orangnya. Ku pelem-pelem nang ngagere ceuli, aya Dian Sastro ngaliwat dewek mah cuek we. Sarua dewek oge. Padahal malam Kemis peuting kamari dewek teh keur sosonoan jeung dikun deweknya. Keur hot-hotna tah karampa aya bulu hayam terus dikorek-korekkeun kana ceuli dewek teh. Aduh, bakating ku pelem teu karasa eta ngagere ceuli nepi ka subuh. Ari maneh kumaha Dun euy? Ku pelem-pelem nang ngagere ceuli, 2 poe 2 peuting anteng we ngagere ceuli. Teu karasa bulu hayam asup tina ceuli kenca parat kanu katuhu euy. Mbak, beli dawetnya Mbak? Sampun telas, Mas. Iya, memang harus pakai gelas atuh Mbak. Mboten wonten, Mas. Betul, memang saya suka pakai santan Mbak. Dasar sinting. Loh, kok tahu nama saya Ginting sih Mbak? Dasar wong edan. Wah, Mbak betul lagi. Saya memang dari Medan Mbak. Dasar wong ora duwe otak. Mbak, bener, bener, saya orang Batak. Dasar budek. Ya itu Mbak, selain cendol saya memang suka gudeg. Nah, didinya teu ningali lampu geus beureum heuh. Sangeunahna we ngajalankeun motor teh. Ningali pisan, Pak. Ngan hanjakal. Hanjakal ku naon atuh? Muhun, Pak, hanjakal abdi teh teu ningali aya bapak di dieu. Den, Lan, cik panganterkeun hayam ka alamat ieu ya. Ulah salahnya. Siap, Bos. Kang Deden, itu hayam nak kalabur. Mana? Ah, keun bae ah, da moal ka mana-mana. Pan alamatna ge di nusa urang kene. Nah, kuring teh bet hideung nya, Pak. Apanaan urang teh urang Afrika. Oh, Pak. Kunaon ari panon poe teh bet hiji nya, Pak? Ye, Sujang. Panon poe hiji wae kulit urang teh geus hideung, komo wae dalapan. Asa teu adil nya Din hukum teh. Nah, teu adil kumaha gitu Iji. Heueuh, ari nu maling duit 1 juta dihukum teh 1 tahun. Ari nu maling kaca spion sabelah model si Johro dihukumna 5 tahun Din. Nya nya pantes atuh teh si Johro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran. Ini sekaingetan euy pan urang teh salila bobogohan teh nepikeun ka sagekotna asa acan ngasaan nu ngarasaan sirih lamot biwir teh ni euy. Nya euy Aki, kumaha mun urang nyalingker heula ka nu poek? Ayo atuh nini yo. Ulah atuh cium dewek ye. Ini kumaha rasana euy? Dan men. Tapi kelahana nih, rarasaan teh aya nu melag dina tikoro uing euy. Puguh Nini ge kereuwas ieu teh. Untuk palsu Nini loncat ka mana nya? Saatnya Cangih Gar. Kang, ada ikan lohan? Ada. Berapa kalau yang ini Kang harganya Kang? Ini mah harganya 3 juta Kang. Mahal gening. Nah bisa gitu Kang. Lauk ini mah Kang, lamun disimpen na akuarium teh diudag-udag ku nu lainna. Nah bisa gitu Kang. Sabab dina lohan ieu mah aya tulisan wani udag. Iklan jual rumah di Ical Cepat. Hiji bumi tipe 3 6, harga namung 10 juta rupiah. Lokasi caket Jalan Setiabudi, panto sareng jandelana aya di Majalaya, kentengna aya di Medan, tembok sareng tehelna aya di Madiun. Kuncina tinggal nyetak di Samarinda, kamar mandi sareng ruang tamu aya di Ujung Berung. Sertifikat di Surakarta, sertifikat hak milik tanpa perantara. Siapa cepat, dia dapat. Dan untuk catatan, tidak menerima SMS, telepon, maupun miss call. Kasaha wae nu gaduh minat meser eta bumi, sumpingan wae sim kuring di Maroke Irian Jaya. Dun, tempo ye urang meuli ieu ye. Alus kan? Gantungan kunci. Kela kela, jang naon bro eta teh bro? Jang anak saya. Lamun anak saya nanya, dijawab ku saya. Papa baru pulang sekolah di ITB. Lamun anak dinya nanya, Pah di ITB teh naon? Institut Teknologi Bandung. Nah, ayeuna kieu amun anak didinya nanya kalau institut itu apa, naon sok? Institut, Ya. Institut, nya institut. Ari cek maneh naon? Aduh, piraku poho pan aya laguna. Kumaha? Institut daun sampe, sanu hitut eta nu ngambek. Sidang dimulai. Ayeuna kuring rek nanya. Saha ngaran teh? Aduh, Pak, isin. Teu kudu era-era atuh. Pok we sebutkeun. Saha ngaran teh? Sumuhun, Pak. Nami abdi teh isin, Pak. Naha ditanya ngaran teh make jeung era. Pok sebutkeun. Saha ngaran teh? Aduh, Pak, wantun sumpah. Nami abdi teh isin, Pak. Geus pok deui era. Maneh teh rek ngaheureuykeun dewek, hah? Eta ari Bapak Hakim make jeung ambek-ambekan sagala. Pan tadi teh Bapak naros ka abdi, saha ngaran abdi. Ku abdi teh diwaler isin. Da memang nami abdi teh isin. Lengkap nama Isin Surisin Sutarma Wijaya Sutisna. Rek ka mana atuh Mang? Tita tadi hulang-hulang wae. Puguh rek ka rumah sakit ieu teh. Tapi jalanna poho deui. Bingung-bingung teuing atuh Mang. Cicing gerak Mang teh di tengah jalan, engke oge tepi ke rumah sakit gerak. Nah, bisa kitu Jang. Apaan ke Mang katabrak tuluy diantarkeun ke rumah sakit. Di, ayeuna jam sabaraha? Aduh, teuing atuh ah, saya teu boga jam. Eta sugan dina TV jam sabaraha? TV na ge ruksak. Aduh, kumaha atuh ieu teh? Cik setel radio sugan aya. Radio na ge aya nu maok. Jadi kumaha atuh jam sabaraha ayeuna? Gampang, tinggal ieu. Woi, gandeng woi. Geus penting ya, geus jam 1 penting. Teu sopan sia. Tuh kan, jam 1 cek urang oge. Neng, kumaha lamun urang nyewa kamar hotel yuk? Akang tos teu kiat ya, Neng. Ah, mangga wae atuh, Kang. Kunci atuh, Neng, pantona. Ah, kieu ku Neng dikoncikeun. Kumaha upami jendela oge ditutupnya, Neng nya? Oh, nya atuh, Kang, ku Neng ditutupannya. Neng, langkung saya mah urang pareman wae yuk lampuna. Mangga atuh, Kang. Neng, ayo atuh, Neng, ah. Ayeuna mah urang ka nu luhur ranjang, Neng. Nya atuh, Kang, urang dina luhur ranjang. Neng mah kumaha Akang weh. Tapi Kumaha upami urang teh dilebet simut wae yuk? Hayu, Akang Kasep. Tuh, Neng, tingali. Saenya aja makang, tiasa hurung dina tempat poek nya, Neng. Pak, tadi aya nu ngalangkung ka dieu, Pak. Kumaha deg-deganana, Cep? Awakna pendek, begang, kira-kira beratna 200 kilogram, Pak. Ke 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 ke. Ari Encep kumaha? Maknya awakna penek begang beratna 200 kilo. Ari Bapak, apanan jelema gelo, Pak? Aduh, kumaha nya? Gening jurig teh alim ngalih ti bumi teh. Teras kedah kumaha atuh abi sakeluarga teh? Kieu weh, wayahna we ngelehan. Bapak sakeluarga anu kedah ngalih ti bumi. Nanaonan atuh kuring ngonang anjeun. Saatnya Cangehgar. Euis, kersa teu ka bioskop sareng Akang? Ah, sararangeuk teuing ka bioskop sareng Akang. Paling oge barang lampu bioskop pareum, panangan terus bae ngopepang kawas nu palit. Moal atuh Euis, ah isin atuh. Apan urang teh nu nonton teh tukangeun urang teh anu ningalikeun. Hayu atuh, urang buru-buru mios atuh yuk, ameh tiasa kengeng tempat pang tukangna. Din, kadieu Din. Aya naon, Mang? Urang tatarucingan ayeuna mah. Sok atuh. Berat mana kapas jeung beurit? Nya berat beurit atuh. Heh, si Mang mah. Udin mah jagoan tah ayeuna kieu Udin nanya ka Mang. Ari besi sakilo jeung kapas sakilo, lamun ninggang suku nyeri mana, Mang? Nya nyeri besi atuh, Din. Salah atuh, Mang. Nyeri naon atuh? Nya nyeri suku atuh, Mang. Daniel, naon Jack? Boga duit teh? Teu boga saperak-perak acan. Karunya uing mah ka maneh, Nil. Nah, karunya ku naon kitu, Jack? Karunya weh, ku sabab teu boga duit saperak-perak acan. Jadi weh teu bisa mangmeulikeun uing rokok sabatang-batang acan. Mangga Kang, proyek kaset naon? Nining Maida, Darso, Peter Pan, Doel Sumbang, Sheila on Seven, atanapi naon sok? Ah, abdi mah peryogi kaset Sheila on Majid, sareng kaset karaokena ceramah Agim, nu mawi aya teu di dieu nya. Barudak? Iya, Bu Guru. Ari nuntut ilmu teh kewajiban saha? Naha kewajiban ibu atawa maneh? Maneh. Gelis, pamajikan akang, akang teh bade nikah deui, kengeng teu? Oh, papa sayang, mangga teh teuing pami matak bahagia ka papah mah. Rela mamah mah, sok we pah. Ah, mamah teu keberatan pisan mah. Kaberatan kumaha ari papah? Mangga we pah. Mung aya 3 syarat. Tah, syaratna naon wae mah? Nu kahiji, papah teh kudu sayang, cinta, ngalindungin, ngabingbing ka mamah. Muhun. Nu kadua, papah teh kudu bersikap adil ka istri-istri papah engke. Muhun. Terus ari nu katilu naon mah? Langkahan heula mayat aing. Pak, pangyanakeun cai, Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kebiasaan teu matut teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare, ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pak, pangyanakeun cai hoyong eueuh je haus. Nah, ari si laing budak teh dikepret sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak. Naon deui? Nya upami bapak bade ngepret abi ka dieu, punten atuh Pak sakantenan pangyanakeun cai eueut nya. Pak, abi bade naros ya Pak. Eh, sok Jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta parem. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon tah, Pak? Teu aya hawa Jang dina gelasna Jang. Salah, Pak. Naon atuh Jang? Nah, eta teh ngabuktikeun yen urang teh kirang padamalan, Pak. Mang, kopi susuna hiji, Mang. Eh, sakedap Jang. Make es teh Jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi UU. Kunaon Jang paku teh dicabutanana? Kutang, Bapak. Kutang saha? Eta kutang nu bi emeh. Mang, beca Mang. Ka mana Neng? Anterkeun abdi ka pasar Caringin. Eh, mangga atuh hayu Neng. Mang, tos we di dieu. Ah, Neng bet liren di dieu. Dina tempat sepi deui. Kan Caringin mah tebih keneh Neng. Ah, wios we Mang di dieu. Ya artos mah, nuhun nya Mang. Eh, nah si Neng teh mayarna make daun. Eh, aing mah tadi ge geus curiga. Naha bet eureun dinu tempat sepi kieu teh. Dasar kunti. Mendingan abdi kunti daripada emang jadi tukang beca. Obrolan tilu pamuda anu pagede-gede rahul. Kamari mah euy kuring hayang ngudut eta mah cekes, nyekes gasolin teh Sukajadi bari leumpang. Eh, hurungna di Ciparai. Komo urang atuh basa minggu kamari ngurek di Cileunyi, mapai-mapai galengan bari dongko. Nah eta mah Gusti sadar-sadar geus Padalarang, meunang belutna oge meuni sakarung euy. Ah, teu sabaraha atuh sakitu mah. Malam Jumat kamari mah kuring leumpang sorangan di Astana Gede. Jaba hujan ngarerincik. Nah atuh keur kitu teh burudul teh ti palebah astana teh. Kuring diudag kunti sabatalion. Barudak? Ya, Bu. Jik sebutkeun lawan kata atawa kabalikan tina soal anu ku ibu rek dibacakeun ayeuna. Contohna saparti jangkung lawan katana pendek. Tah ayeuna upami peuting. Siap, Bu. Upami nangtung? Iya, Bu. Bener. Ari hebat. Pinter. Pinter. Salah, pinter mah bodoh. Bener. Bodoh mah pinter. Nah, ari maneh? Nah, ari ibu. Bodoh maneh mah. Pinter ibu mah. Geus cicing ah. Geus cicing ah. Heuh. Ih. Jempleng. Gandeng. Ah. Ih. Aduh Cece, pun lanceuk teh ulina teh kalokalisasi wae pada melana teh. Nah, atuh meuni ka dinya wae. Nah teu dicarek? Dicarek mah dicarek, tapi dah kumaha. Meuni tiap wengi kalokalisasina teh. Nah, ari Cece meuni siga lalaki hideung belang wae atuh teu boga salaki teh. Nya eta tiap wengi ka dituna teh. Nah, bet bisa kitu, narek naon atuh ka dinya teh? Nya ngajemput abdi, apan abdi mangkal di ditu. Mang, meser lotek Mang. Sabaraha hiji Jang? 10 bungkus. Nu tilu ladana sing seueur, nu tilu deui henteu lada, hiji deui nganggo engkol tapi samarana sakedik, anu tilu deui lada, hiji deui ditogean, anu hiji nganggo tahu sareng tong asin teuing, Mang, anu hiji deui nganggo bonteng tapi teu nganggo kacang panjang, anu hiji deui Mang engkolna seueuran nya Mang nya, dua teu nganggo toge tapi kerupukna seueuran. Ah, aing mah kajen tutup we dagang lotek teh ah. Pak Lurah, abdi nguping wartos. Pak Bupati bade dongkap ka desa urang saurna. Lis, sadiakeun we endog 2 bongsang. Terus da biasa oge ari Inohong mah datang ka urang teh mun teu menta hayam menta endog. Da ari sapi jeung domba mah kan eueuh nu boga kan di dieu mah. Da sanes nyuhunkeun endog, Pak. Saurna mah bade marios pangwangunan musola di desa urang, Pak. Heeh, endog ongkoh, Lis. Lurah? Iya Bu Wali Kota. Ari musola di desa aya sabaraha? Sakedap, sakedap Bu Wali Kota. Lis, sabaraha Lis, musola di urang Lis? Aya opat Pak Lurah. Aya opat Bu Wali Kota. Terus ari madrasah aya sabaraha Lurah? Oke, sakedap Bu. Lis, sabaraha Lis madrasah Lis? Aya 2 Pak Lurah. Aya 2 Bu. Ari Pak Lurah nyaho naon? Meni kudu nanya ka juru tulis wae. Cik ayeuna kuring nanya, ari ngaran Pak Lurah sorangan saha? Kela sakedap. Lis, ari ngaran saya saha Lis? Jang, kunaon make jeung kokorondahan di rel kereta api? Mabok maneh teh? Muhun Pak, abdi teh nuju mabok Pak. Dah jangar pisan Pak, aduh. Nah atuh make jeung kokorondangan di rel kereta api, bisi katabrak ke datang kereta api gerak. Lain katabrak-katabrak Bapak cik dangukeun ngiranya ku abi. Abi teh dipiwarang ku pun bapak nya tah manarikeun kenteng ngan abi teh teu nepi-nepi. Nah taraje teh panjang-panjang teuing nya ieu teh. Aduh. Eta mah lain taraje Jang. Rel kereta api. Ari bapak anu mabok teh abdi atanapi bapak? Ari bapak maneh pagaweanna naon? Tukang maca koran. Beunghar atuh ari kitu mah. Beunghar naon tara kebeli beas-beas acan. Kan pagaweanna maca koran, kan jelema seneng atuh ari kitu mah. Maca koran sote pugu dan neangan lowongan kerja atuh. Pak Ijo, kamu tadi makan kacang di sini ya? Bener Pak. Kenapa kok kulitnya dibuang di lantai? Emang kulitnya dimakan juga ya Pak? Udah rek nanya. Naon? Kadaharan naon nu haram? Babi. Nu leuwih haram? Babi nu ngandung babi deui. Anu pangharamna? Babi nu ngandung babi deui nya, tapi teu boga bapak. Hei, kamu maling domba ya? Sanes Pak Polisi, sanes. Abdi mah sanes maling domba. Ah, siang aku. Kamu maling dombanya? Muhun leres Pak Polisi. Nah, gitu atuh ngaku ari jadi maling mah. Kamu maling opatnya? Henteu Pak. Da abdi mah ngan malingan hiji Pak. Cing sumpah ya, maling hiji bener? Muhun Pak, da abdi mah malingna ngan hiji. Indungna hungkul. Ngan ieu we anakna nunturkeun tiluanana. Mana sabaraha kali mandi ya? 3 kali Pak. Hah? Iraha bae? Kamari isukan jeung pageto Pak. Hari ayeuna? Ayeuna mah Sabtu Pak. Dul, geus ulin ti mana euy? Heuh, ti alun-alun atuh. Naik ieu naon ngaranna teh eta teh Menara Kembar anu di Masjid Raya. Bejana mayar eta teh. Sabaraha? 2000 perak. Jaba liftna naik turun. Aduh, ngeunaheun pokona mah bisa ningali nanaon. Oh, bisa tuh 1000? Bisa. Naikna kana lift nya, ngan turunna ngaragrageun maneh. Bade. Naon kahayang hidep teh cu? Kieu Ki, kuring teh keur bogoh ka hiji awewe. Gampang. Pek hidep kudu mutih. Syaratna naon wae Ki? Anjeun kudu puasa mutih, dahar sangu bodas, dahar endog bobodasna, make baju bodas, pokona nu bodas-bodas we. Tah, terus nu terakhir. Ya, siap Ki, siap. Naon nu terakhir naon Ki? Hidep kudu mawa Mercy bodas hareupeun eta awewe. Kenapa kamu terlambat? Maaf Pak, saya ketiduran pas waktu tidur. Saya bermimpi Pak menonton pertandingan sepak bola. Terus pertandingan itu berakhir seri dan wasit memberikan perpanjangan waktu. Makanya saya terlambat Pak. Kamu mabok ya? Iya Pak, nih tadi habis minum sama teman-teman Pak. Minum berapa botol kamu? Sampai mabok kayak gini, ha? Ah, cuman 2 botol Pak. Ah, malu-maluin bapak saja. Bapak ini nih waktu dulu minum 4 botol kagak mabok-mabok. Itu minuman dari barat lagi. Wah, jago juga tuh. Emang muda dulu minumnya apa Pak? Bentar, Bapak pikir-pikir dulu apa ya? Oh, kalau nggak salah, nama minumannya adalah mineral water. Ah, saya ini sudah kapok bawa mobil truk lagi. Kenapa kapok, Bang? Nah, kemarin aku bawa truk ngangkut motor, dirampok juga. Ngangkut baju, dirampok juga lah. Ngangkut pasir, sama juga dirampok. Ah, pokoknya aku udah kapok bawa truk lagi. Oh, ini Bang, ayah. Kalau bawa truk ini nggak akan dirampok, Bang. Dijamin. Ah, jadi supir mobil apaan tuh? Mobil sedot tinja. Saatnya Cangehgar. Dasar tolol, mun mabok teh ulah di jalan atuh. Nah, betolol didinya nu tolol. Sakitu ngebut, nabrak teu keuna. Assalamualaikum. Araya. Waalaikumsalam. Emang bade nagih kreditan si mamahnya? Muhun, mamahna aya teu? Teu aya, mamahna nuju ka Majalaya. Oh, ari Neng terang teh di mana Majalaya teh? Henteu, ke ku Neng urang taroskeun heula ka mamah. Mah, ari Majalaya teh di belah mana? Halo? Halo? Iya, di sini dengan layanan gawat darurat. Dengan siapa di sana? Aduh, maaf dokter, saya khawatir sekali. Ini anak saya nelan pulpen sampai ke tenggorokan. Gimana ya Pak? Tolongin saya. Iya, iya, iya. Sebentar lagi petugas kami akan segera datang ke sana. Oh iya, terima kasih Pak. Untuk sementara, apa yang sudah Ibu lakukan, Bu? Ya, untuk sementara saya nulis pakai pensil dulu. Habis pulpennya ketelan anak saya. Sujang, kunaon bet sasarianeun loba hudang peuting? Mun aya kahayang geuwat tepikeun ka Abah ayeuna, Jang. Ih, ari Abah, pancek Pak Ustad oge, mun aya kasusah kudu remen ngadua. Hayang naon maneh teh bet bebeakan kitu? Hayang ibu kota Jawa Barat pindah ka Garut, Bah. Moal mungkin atuh Jang, kahayang maneh teh. Nanaon kitu sababna? Eta tadi Abah, waktu ngalabetan soal ulangan, soalna teh kieu tah. Kota naon ibu kota Jawa Barat? Ujang ngawaler Garut. Tah ku kituna, Ujang ngadoa sangkan ibu kota Jawa Barat teh ngalih ka Garut. Aya naon Pak ningalikeun wae? Ah, henteu kieu Jang. Bapak mah ngarasa nyaah we eta duit dibeleuman kitu. Coba geranya lamun sapoe beak 2 bungkus we. Pan sabulan teh geus 60 bungkus. Terus ayeuna rokona sabungkusna saeutikna 5.000. Heeh. Nah, sabulan teh meureun 300.000. Satahun geus sabaraha coba Jang? Komo deui 10 tahun. Grapek hitung. Mun eta duit dikumpulkeun, boa bisa kabeli imah jeung mobil. Ari Bapak ngarokok teu? Henteu Jang, da ti bubudak ge Bapak mah can pernah ngarokok. Oh, Bapak gaduh mobil? Ah, boro-boro Jang. Boro-boro mobil, rorompok ge ngontrak keneh Jang. Abi mah mobil gaduh, rorompok ge tos gaduh, Pak. Din, Din. Naon, Mang? Kunaon sih lain teh dek cicing bet ajurug-ajurugan wae atuh. Puguh Udin teh tadi teh nginum obat nya tos kapohoan teh dikocok heula. Geus we Udin teh ajeng-ajengan dikocokna beuteung. Daniel. Naon Jack? Adi geura. Naon eh? Cenah maneh kungsi nenjo jin. Ari bungkulekan nama mah acan. Kungsi sote nenjo eta we pakeanana. Wah, sia. Kumaha rupana? Ah biasa we, aya nu hideung, aya nu coklat, tapi loloba mah nya nu warna biru jin teh. Wah, hebat maneh di mana eta ningali nu kitu? Di Cihampelas. Jang, Mi HP kuda sakedeung nya, Mang rek ka cai heula ya. Alim ah, sieun nyongot. Moal, da ieu mah kudana bager. Sieun nyepak atuh. Tara, ieu mah kudana bager, Jang. Moal ah sieun kabur. Ih, si Ujang mah moal kabur. Cek Mang ge moal kabur, da kudana bager. Nah, tuh mi warang ditungguan ku abi. Aduh, kuring mah ari masang nomor buntut teh tibalik wae. Nu kamari kaluar 67. Ah, pasti masang 7 genepnya. Lain, kuring masang 42, tibalikan. Duh, tulung uy. Oh, tunduh. Puguh dudung tuh butuh buru-buru. Tuh, ku Bu Nunung. Bu Nunung nuju udur. Oh, ku Bu Yuyung jug. Bu Yuyung nuju murukusunu. Ku Nunu. Nunu nuju udur huntu. Ku Mumun tuh. Mumun busung. Ku Bu Tutut. Bu Tutut tuh full bulurung. Ku Dudu. Ah, geus ah bisi monyong. Is? Iya, Kang. Ka dieu geres kedap. Eh, naon, Kang? Cik pang nyeborkeun kembang tuh di buruan. Harari Akang, tempo Kang, di luar teh kan keur hujan. Nah, ari maneh ditetah teh make payung atuh, tuluy cebor kembangna. Enggal geulis, bager kanyaahna mama. Sok atuh geura leueut obatna, meh gancang cager. Ali mama, obatna sieun pahit. Moal atuh moal pahit, raos obatna coba rasa jeruk manis. Sok coba geura dileueutnya yuk. Mama, cenah rasa jeruk manis, tapi nah obat pahit ya mah. Muhun geulis, ieu mah tablet rasa jeruk tapi cangkangna. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Ah, kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Habis aku penasaran banget. Siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita. Obrolan beurit awewena. Yeuh, mana geus nyaho kaboga urang nu anyar can? Wah, geus boga nu anyar euy. Cik kenalkeun atuh. Hese lah mun kenalan mah. Tapi urang mau fotona da. Yeuh, tinggal dicoba. Kumaha? Kasep jeung rada gereng nya awakna. Wah, gagah pisan. Ieu mah atuh lain bangsa urang. Nah, kitu. Yeuh, ieu mah ngaranna lalai, lain beurit. Manehna ngakukeun ka maneh naon? Da ngakukeun ka kuring mah beurit tuh gawe jadi pilot. Anu teu boga atuh ka pilot coba. Obrolan onta jeung gajah. Ngerakeun maneh mah onta? Nah kunaon kitu? Eta susu sadua-dua kalah jadi punuk. Eh, maneh oge. Naon? Bobogaan badak kalakah jadi dina irung. Nyalira wae, Neng. Muhun, Kang. Ninggal foto saha, Neng? Kabogohnya bangun nu sedih kitu. Nama diputuskeun nya. Ah, sanes Kang, sanes kabogoh. Sareng teu nembe diputuskeun abdi mah. Malih abdi mah nuju milari. Aduh, kaleresan atuh pami kitu mah. Kaleresan akang oge nuju milari istri ya. Nu leres, Kang? Muhun, sumpah. Eh, ngomong-ngomong eta foto saha atuh nu saleres teh? Meuni gagah tur kasep kitu. Akang mah janten minder. Ieu mah foto abdi serta acan operasi ganti kelamin, Kang. Nyi, nyi orang Sundanya. Mun. Heeh, ari kawan aja Sunda mah moal kapalingan najan dialak Paul ge. Tetep we arapaleun lantaran aya ciri khasna gareulis tur aramucuy rupana. Nini gening apal yan abdi teh orang Sunda. Pasti katawis tina rarai abdi nya ninya. Lain euy, tapi katara tina urut WC-na bau jengkol. Kang, cik punten masih arep paku sakilo. Mangga mangga. Bada dibungkus wae. Henteu dituang di dieu we Kang. Kumaha dok, si Neng teh peura dugi ka teu aya pisan sorana, sadaya obat terus dianggo tapi anger keneh dok. Kieu ieu teh nya Den. Salaresna mah sumpingna teh kedah ka dokter THT. Ari ieu kasim kuring psikiater. Oh. Tah ayeuna mah kieu atuh nya, urang landungan we ku resep psikiaternya. Mangga atuh dok, tah kumaha carana dok? Urang terapi we ayeuna mah garwana. Engke wengi, uih ka bumi jam 3 nya, bari nyenak hiji istri nu herang mencrang, gerasoknya si Neng teh bisa tiasa deui nyarios aya soraan geura. Isuk-isuk. Ibu-ibu anu bade ditimbang enggal ka posyandu. Sakali deui ka ibu-ibu anu putra-putrina bade ditimbang enggal ka posyandu. Beurangna Ibu-ibu warga RT 10 dihaturanan enggal nyandak pakarang. Sakali deui ibu-ibu warga RT 10 dihaturanan enggal nyandak pakarang. Sabangsaning awi panggebung kasur atanapi gagang sapu. Margi ibu-ibu di RT 11 ngajak deui tawuran. Hei, dokter, tolong periksa saya, dokter. Saya ini punya penyakit apa, dok? Sebentar, Pak. Saya periksa dulu ya. Darah normal, detak jantung normal, kolesterol pun normal. Coba tarik napasnya, Pak. Penyakit Bapak itu banyak, Pak. Tapi yang paling terlihat itu stroke, Pak. Aduh, dokter, bagaimana penyakit saya bisa stroke? Segerobak aja aku udah gak kuat. Pak, iya abi bade ngintun surat ka Palembang. Mangga, mangga, ke urang timbang heula Bu nya. Waduh, kedah ditambihan parangkona, Bu. Naha? Margi beratna langkung teuing. Naha lamun parangkona ditambahan, beratna bisa ngurangan gitu. Ibu, tos nikah atanapi teu acan, Bu? Nikah mah parantos 2 kali. Nanging dua nana ge henteu lana. Nu kadua mah nembe pipirakan 2 minggu kapengker. Nyuhunkeun diparios bilih kakandungan tipun lanceuk anu nembe pirak. Mangga atuh sok naik kanu dipan, urang pariosnya. Sok ayeuna mah laanan raksukanana. Tapi dokter, dalah sareng salaki ge abdi mah ari ngalaanan baju lampu teh kedah dipareuman. Daniel, naon Jack atuh? Engke sore Persib ngalawan PSMS ya. Oh, tak rame sih kana tah. Mana nyekel mana? Urang mah nyekel PSMS patina. Ongko cenah mana teh bobotoh, Lin? Heuh, urang teh bobotoh. Nu matak urang nyekel PSMS teh kusabab kuring teh bobotoh. Pan mun PSMS dicekel ku urang mah moal bisa ngalawan. Jadi Persib bisa menang. Imah, sebelum aku mati nanti, aku ingin berpesan padamu. Iya bang, apa pesan abang? Aku ingin kamu menikah dengan Harun sepeninggalanku nanti. Abang ini, kan Harun itu musuh berat abang selama ini. Apa abang rela menyerahkan saya kepadanya? Aku ingin dia menderita seperti yang aku alami 30 tahun bersamamu. Wilujeng sumping akang, bade pesen naon? Aya lotek, Bu. Aya. Pesen aya 2 porsi. Porsi ageng atanapi alit? Porsi ageng we, Bu. Sabaraha cengekna? Nu hiji 2, nu hiji 10. Nganggo kangkung? Nya. Nganggo waluh? Muhun. Nganggo engkol? Sip. Bade engkol ti Cina atanapi asli Jepang? Ah, nu mana we lah, Bu? Kacangna bade direndos atanapi di blender? Kumaha sia we, Bu? Kacangna setengah mateng atanapi mateng? Goreng sing garing, Ibu. Nganggo goreng bawang teu? Make atuh kesebelan. Dibungkus daun cau atanapi di piringan? Di piringan we lah, Bu. Lisahna margarin atanapi lisah kalapa, Bapak? Jalantah we kuya lah. Hatur nuhun, pasenan katampi mung teu tiasa dicumponan. Nah, kunaon atuh? Geus lila-lila geus ditanya kieu, tanya kitu teu dilaksanakeun. Punten pisan, teu tiasa kumargi teu acan aya jalantahna. Eh dia gera dia. Urang rek carita sia. Bapak urang mah jagoan. Pepetasan sakilo digantungkeun na ceuli tuluy dibeledugeun. Ah, hade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna ya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah geus maot. Iraha maotna? Nyaharita we pas ngabeledugeun pepetasan. Duh, pinter. Ngagambar naon Udin teh? Kaendahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambarna? Ieu teh geuning kosong keneh. Aparan bakat ku endahna dugi ka teu tiasa digambarkeun, Bu. Daniel. Naon, Jack? Adil geura. Cik pang ngabahasa Sundakeun. Kalimah lagi bangun, polisi tidur. Eukeur hudang, polisi sare. Asa teu puguh euy. Ah, teuing ah sarua urang ge lieur. Oh, ari eta bohlam nu leutik sabaraha? Hanya eta mah ngan gope ah. Gope ah satingtong we lah kok. Nya bisa teu? Hanya, oi kagak ngerti ah. Apa itu satingtong? Ari gope naon? Gope mah 500 ah. Heeh, satingtong oge 350. Bu, atos ah tuangna cik etang, Bu. Tuangna sareng naon wae, Cep? Gepuk hiji, Bu nya. 3.500. Hon, sareng tempena hiji. 500. Sanguna hiji, Bu. Sangu hiji 1.500. Mahal teuing Ibu, sangu hiji nepikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaeun, Bu? Kunaon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru teu bisa ngeusian soal matematika. Matak oge nurut kaki, lamun rek indit sakola teh kudu dieusian heula eta beuteungna, sarapan, jadi teu nyeri beuteung. Kang, oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag meuni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, sarung. Naha meuni disadaan meuni ngagoloprak kitu nya, Jang? Nya tuh, kan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Hayam. Meri. Asin. Asin. Naha aya sato asin? Muhun, kan geuning aya endog hayam, aya endog meri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Nah, anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya, Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. 300 ditambah 200 jadi 500. Nah, ayeuna 500.000 ditambah 500.000, 1 ju. 1 juta. Puisi hitut. Jalma jujur, jalma nu daek ngaku lamun geus hitut. Jalma teu jujur, jelma nu hitut tuluy nyalahkeun batur. Jalma beleguk, jelma nu nahan hitut mangjam-jam lilana. Jelma nu berwawasan, jelma nu apal iraha kuduna hitut. Jelma nu misterius, jelma nu hitut tapi batur eueuh nu nyahoeun. Jalma nu sok gugup, jalma nu ujug-ujug nahan hitut mun keur hitut. Jalma nu percaya diri, jalma nu yakin yen hitutna seungit. Jalma nu sadis, jalma nu hitut bari dibekep ku leungeun tuluy dibegepkeun ka irung batur. Jalma nu isinan, jalma nu hitutna teu disada tapi ngarasa isin sorangan. Jalma nu sial, mun hitut kaluar jeung bukur-bukurna. Jalma nu strategik, lamun hitut sok bari seuri ngagagak meh nutupan sora hitutna. Jalma nu bodo, lamun geus hitut tuluy narik napas keur ngagentian hitutna nu kaluar. Jelma nu pedit, lamun hitut dikaluarkeun saeutik-saeutik nepi ka disada tit tit tit. Jalma nu sombong, jalma nu sok ngambean hitutna sorangan. Jelma nu ramah, jelma nu sok resep ngambean hitut batur. Mun jelma nu tara gaul, hitutna sok bari nyumput. Jalma nu sakti, mun hitut bari make tanaga dalem. Jalma nu pintar, jalma nu bisa nyirian hitut batur. Dasar supermarket itu bener. Kemarin saya tuh beli semangka di sini. Katanya semangkanya nggak ada bijinya. Pas saya buka di rumah ternyata banyak bijinya. Saya minta ganti rugi sekarang juga. Tenang ya Bu, Ibu jangan marah ya. Seharusnya Ibu bangga dan senang membeli semangka di sini. Karena kami sengaja memberikan bonus buat Ibu. Bonus apa? Iya, beli semangka bonusnya kuaci. Putra abdi mah alhamdulillah tos janten tentara. Ayeuna teh nuju ditugaskeun di Ambon. Oh, sabaraha lami Pak ditugaskeunna? Duh, aya meureun kana 7 tahun namanya. Wah, tos luhur atuh ayeuna pangkatna. Muhun, waktos angkat nama name sersan 1. Kumargi tos 7 tahunan, nya kirang langkung pangkatna ayeuna mah tos sersan 8 lah. Mana SIM? Milarian manuk, Pak. Mana SIM? Muhun, milarian manuk, Pak. SIM, SIM. SIM mana SIM? Muhun, Pak. Milarian manuk. Ah, kutilang kau. Bapak perkutut. Mang, meser sirup, Mang. Mangga kasep, seueuran esna tanah pinte. Ah, biasa we. Mung sing seueur sedotanna nya Mang nya. Tong hilap, sirupna diamin. Mang, sareng tong ngangge cuka nya Mang nya. Hei sekretaris, kenapa kamu terlambat masuk kantor sekarang? Maaf bos, habis tadi di jalan ada cowok yang ngikutin. Ya tapi lantas kenapa kamu sampai datang terlambat? Habis si cowok itu jalannya pelan banget bos. Semari Saklitmov, cik kadieu. Ya Bu, abi. Kadieu bager. Ari anjeun teh turunan Yugoslavia nya. Sanes, Bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Naha atuh eta ngaran maneh Semari Saklitnov. Oh, eta. Semari teh kan singkatan, Bu. Tinami Bapak Surtono sareng Ibu Marianti. Ari Saklitnov? Sabtu Kliwon 7 November, Bu. Mang, soto campur hiji, Mang. Mangga Den. Sing balik atuh Mang jualan soto teh. Kela-kela sakedap jang kunaon kunaon. Ieu tah tingali, aya laleur hejo. Jeung naon ieu teh? Aduh Gusti, aya kodog buntut, aya kuntung rokok deui. Ari Mang kumaha sih? Tong bendu atuh Kang. Da namina ge soto campur. Nya campur naon we sakapendakna kumaha abdi da abdi nu dagangna. Nini, Nini, kadieu geura Nini buru atuh Nini. Ya naon aki, meni jojorowokan kitu, meni asa rareuwas. Ya tingali ku Nini, bibir sumur ngegel tali timbaan jeung emberna. Tong hujrut aki, puguh tadi teh jamu sari rapat Nini dikecemplung ka sumur. Pak Ujang mangke alim disunatan ku bengkong urang Jepara. Nah, kitu. Sieun diukir. Ah, da bapak mah rencana oge rek ka bengkong urang Cipacing. Sugan we nu Ujang bisa dijieun kawas bedil angin. Aduh. Pak, sebenarnya Pak, etang Pak. Mangga, Sep. Sok, Sep, sareng naon wae tuangna, Sep? Bieu teh tempe 2, tahu hiji, kerupukna we 3. 2000-an Sep lah. Da sanguna mah teu dietang. Nah, 2000-an, nah sanguna teu dietang. Sesah ngetangna hiji-hijina duh. Ah, sia kanyahoan ayeuna mah ku bapa. Ternyata budak anu dibangga-banggakeun ku bapa teh jadi pencandu narkoba. Narek jadi naon sia teh, ha? Mun hirup jeung narkoba mah, ha? Nari bapa make jeung narkoba segala. Sumpah bapa abi mah henteu. Eta geuning katinggalina ku bapa ngabuskeun tablet kana kopi. Tablet naon eta teh, ha? Tablet turun panas, Pak. Nah, ku naon? Iya, Pak, kopina teu tiis-tiis. Jeruk, jeruk. Mangga nu bade jeruk, jeruk Garut ya asli, asak tina tangkana sanes asak karbitan ieu mah dijamin kareueut. Pokona mah kareueut. Tahu, tahu, tahu. Mangga nu bade tahu Sumedang. Tahu, tahu, tahu. Dijamin pelem. Jeruk kabita hayang pisan duh ningali tahu komo kumerot ngan edas mun meuli dua-duana teu boga jang ongkos balik. Ke ke ke. Ari ieu tukang naon ti tadi teu nawar-nawarkeun. Mang, icalan naon, Mang? Tahu rasa jeruk, Jang. Oh, meser atuh sakantong. Nurutkeun panalungtikan, ngaran kesenian nu hirup di Tatar Sunda teh lobana teh nyokot tina akronim atawa singkatan. Nya. Contohna ye, Ya, sok. Lapidut singkatan tina lawak, kacapi jeung dangdut. Doger Ya. singkatan teh ngadogdog anu beger, ngadogdogan anu beger. Ya. Nah, tarling hitar jeung suling. Tah, Ari Tardan naon coba? Kakarak ngadenge euy Ari Tardan naon nya singkatan anak kela kela kela. Ah, teu apal teu apal. Tah, Tardan teh kepanjanganna tina gitar jeung munding edan. Kuring mah spesialis tendangan bebas. Geus aya puluhan gol nu asup tina tendangan bebas kuring. Ah, ari kuring mah spesialis gol indah. Komo kuring spesialis gol penalti, ari didinya naon? Ah, ari kuring mah spesialis gol bunuh diri.